Pang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakan kesalahan batur, ngoreksi kesalahan batur, kemudian orang pernah ngoreksi kesalahan orang, cara kiai, tolong tak kiai. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma ya qadhi. Iza ja'a ajaluhum, la yastakhiruna sa'ata, wa la yastaqdimun. Di mana geus datang ajal mah teu ngora teu kolo. Teu budak kawewe teu lalaki, mana mentak urang kudu nempo ka ajal urang. Ieu aing iraha si ajal ieu. Abeh siap-siap. Jeung paeh teh anehna teh henteu tartib. Lamun tartib mah mimiti kakak, mantel kakak adi, tos adi adina deungeunna entah. Asal geus kakak urang geus, aing ngadeg di masjid bae. Emang gua bagian aing ngaya na. Atunte, masya Allah. Nai urang kuari hirup sabada di alam arwah, miti alam arwah, terus kuari urang ka alam dunia alam mulki, isuk urang ka alam barzakh. Sakedeung kuari urang di alam mulki. Sakeudeung kuari di alam dunia nuku urang geus kasaksian ratusan bahkan dina pemandangan perang merebuan Aceh tsunami rebuan ngitungan batur bae pae ngitungan batur bae pae gorenganan engke mah ka urang pae teh urang geus ngitungan ka gorengan batur bae goreng urang tilu diitung. Tak tololna urang tah. Goreng si anu ah, salah si anu salah. Ai salah urang tilok diitung. Nah eta mukos kitu jeung beblon. Kos polisi. Polisi teh nu. Oh nya mah neukeun kasalahan batur, pugunya anu salah. Maksudna ieu keur carita introspeksi, introspeksi diri. Nupang bahaya-bahayana ketika orang nyaritakan kesalahan batur, ngoreksi kesalahan batur, kemudian orang pernah ngoreksi kesalahan orang, cara kiai, tolol tak kiai. Mantep kiai mah panggil anak kanaraka sebenarnya mah. Imiti kiai kanaraka, aja polisi. Aja polisi. Polisi kedua lah kanaraka na. Kelain kiai. Kelain kiai, ngan kiai maka luar polisi teu. Aduh, ikir cerita dosa, pang bahaya bahayana, orang ngitungan dosa batur, aik kesalahan orang, tu pernah dihitung-hitung. Tumantak dina ilmu tasawuf mah, tu menang, ngitungan kesalahan batur, kudu orang be dihitung kesalahan, tu merenung, ke, aing ieu ti isuk tadi hudang, panggilan akadele naon, oh ping-ping si mbah, hiji. Hitungan tak hitung tas dale ping-ping malah mah lain sakadar ping-ping haju ngongkong. Tak eta terus itu introspeksi hasibu qobla antu hasab. Nu jelas urang kabehan teh bakal balik ka lembur nu asli anu urang disupri salila hirup di alam dunia ngumbara titah bebekelan jang kelembur nu asli nu mantak ieu kiai ngarajakan ngaji bae ge ka umat nu mantak pamarentah ngajakan jujur bae ge ka bangsa nu mantak kolot-kolot urang ngajakan bener ge ka keluarga ieu teh maksudna supaya urang boga bekal jang bali kalembur nu asli. Lantaran ieu urang yakin bahwa setelah urang paeh aya alam barzah, kadituna aya alam mahsyar, kadituna aya alam akhirat, aya sorga, aya neraka. Tah ngabangun sorga jeung ngabangun neraka teh kuari. Urang kuari teh kalembur akhirat ndek mawa suluh apa ndek mawa batu bata.
apa ndek ngabangun seuneu mawa suluh ka ditu, apa ndek ngabangun istana mawa batu bata, mawa split, mawa semen, mawa naon deui? Naon deui? Oh, kanyaho ye budak. Awareng bawaan ka ditu. Apakah urang ndek mawa seuneu? Nyin sana, apakah hendak nyin istana? Dipersilahkan. Lamun kuhari orang di dia hendak nanya bayi helanan. Lamun orang iya nonton TV, iya ker ngabangun neraka apa ngabangun sorga? Sia-sia tak. Ngeridit ngabangun sorga apa ngabangun neraka? Aisyah ngeridit ndak? Tarol, orang curug tolol. Tuh kan, masya Allah, berbagai-bagai permaksiatan eta teh horeganan urang keur ngabangun. Ketika urang sholat, ketika urang zakat, ketika urang puasa, dengan kata simpul na ibadah, berarti urang keur ngabangun sorga. Mungkin di sorga ada beda-beda. Aya nu istana na agreng pohara, aya nu biasa bae, aya nu RSS. Di surga geus ada. Mangga ieu mah teu kapanggih. Eueuh RSS ge eueuh. Di luar surga jeung mah. Maksudna antara surga jeung neraka. Ka surga henteu ka neraka henteu gitu. Ya Allah. Nu paling kurang kudu diinget ialah urang bakal balik ka lembur asli. Ketika orang kuari hirup di dunia, masya Allah karim, kabeh paronjang-ronjang. Ketika nele kendaraan, masya Allah, eta kijang nu anyar teh lampuna nongtot. Waduh, warat. Geus ngomong bae nya sabar duit sih eta? Sabar duit sih, mun kredit sabar bulan, sabar tahun. Naik deh, waduh Fortuner. Wah, oh, wabat. Terus naik deh mobil anu nyana teh nyaho ngaranna teh. Wah. Nyana teh nyaho ngaran nyana mah ka mobil teh nyaho bagus bagus bae. Urang lembur atuh ngaranna aja. Tah eta kendaraan neuleuh imah, neuleuh pakaian. Komo nuru urang Karawang. Ah. Masyaallah. Tah eta urang dedeleuan nu kitu bae. Haju ku urang dihayukeun. Urang hanya sekedar sakitu. Ku urang diusahakeun ye. Usaha jang mobil, usaha jang imah, usaha jang pakaian, usaha jang kawin deui. Hasil paeh sakit kitu urang. Bakal jadi siksa. Bakal jadi siksa. Tet urang teu inget ka kos kitu teh. Teu inget ka kos kitu, masyaallah karim. Padahal urang kuari keur ngabangun. Nah. Urang kuari beli imah. Baju dibagus-bagus, kendaraan, imah, sare ge pohara, make kasur nate nu buatan pasar kemis teh, inoak, inoak, itu bagus inoak batu, panas, inoak. Tapi ketika orang maut, masya Allah, bayangkan ku orang. Begitu orang maut, roh orang keluar. Awak orang dicencerika. Baringkan. Endetolan, dulur, kabeh, ngalayan. Pandian. Bungkus. Kencengkan, pocongkan. Tinyahong etasasa. Apakah eta bupati nu kenceng? Kena gubernur leuwih kenceng deui. Polisi leuwih kenceng. TNI ha. Hayu kabeh ieu sia mah. Kiai sarua. Pocong-pocongkeun. Dipocongkeun.
nyaho eta Vietnam, eta jenderal, eta abuya, komo kieu RT lain online. Ah. Geus. Dipocongkeun. Masyaallah. Dipocongkeun. Bawa ke kuburan. Renungkeun ku urang. Ketika di kuburan nu kamari urang teu meunang salah, kudu aya spring bed ku ari sama keueuh. Nu kamari kudu make AC bae. Ku ari boro-boro AC. Ya Allah ya Rabb, saaya-aya. Kamari mah beuh kudu kelega bae. Kudu tiis bae. Kudu memadai segala lengkap perlengkapan di kamar. Ku ari di jero kuburan. Diuk teu bisa. Samak eueuh, boro-boro loreng, boro-boro jas, boro-boro jubah. Saaya-aya renungkeun coba ku urang pangbalikan urang nu asli seperti eta anu kamari komandana siapdan laksanakan siapdan kamana siapdan esok dundan selesai nu kuari buya sia esok selesai. Eueunan-eueunan di jero kuburan. Murid nu kamari ieu ka urang sungkem teh malah nincakan urang. Nincakan urang. Anu kamari siapdan. Nyana anu nincakanana. Ah, dorek. Ada dua. Pangbalikan urang nu asli. Masyaallah, teu pernah urang direnung. Tetapi lain sakadar eta, anu paling bahaya, jasad mah asal tina tanah minha khalaqnakum, tina tanah balik ka tanah, ruh urang nu asal ti Gusti Allah balik da ka Allah. Kuari urang dipadu ku dua, hiji jasmani kadua ruhani. Ketika kaluar khurujur ruhanil jasad, ruh balik ka Allah, jasad mah urang dikubur. Nu paling bahaya ketika roh urang ieu teu suci deui. Allah bisa menerima karena keayaan roh ketika roh suci. Ketika roh teu suci, ku Allah teu diterima, ditempatkeun di tempat anu geus disadiakeun nu ngaran neraka, ieu nu kudu direnung ku urang. Masyaallah karim. Nah, mantak kula boga dongeng. Aya hiji jelema ngaran Ibrahim bin Adham. Nyana keur diuk bae di sisi jalan. Jol aya panglima. Nanya panglima, "Pak, ya. Saya mau tanya sama Bapak." "Tanya apa?" "Saya kebetulan ada undangan untuk represi untuk hajatan. Ada seorang anak buah saya, seorang anak buah yang hajat. Coba di mana tempatnya?" "Oh, Cak Ibrahim bin Adham." "Noh. Atuh kadi tu be panglima ujang anak buah. Barangkadinya kuburan." "Sial jelema. Cak panglima kurang ajar. Nuduhkeun panglima ka kuburan, goblok bareng jelema." "Langsung jana balik deui kadinya, siksa." "Komandan itu panglima." "Langsung disiksa, cek eh, hulu na Ibrahim bin Adham." Alhamdulillah lagi. "Cek panglima kok lagi? Sikat lagi." Cek eh. "Oh, gus carindul ini lagi. Nyana seriwe lagi." Stop, cek panglima. "Ini kenapa kamu?" "Ditinju, dipukulin kok lagi. Saya sedang merenungkan dulu, saya raja. Orang gak pernah gak kenal dengan saya yang namanya Ibrahim bin Adham. Emang kamu siapa?" "Saya Ibrahim." "Untuk dipeluk nanti dulu. Saya dulu raja. Tapi ketika saya diberi oleh Allah nur ilahi, ternyata kerajaan itu tidak ada artinya buat saya. Kemewahan dunia naonan, keagungan dunia naonan, dengan tidak merasakan, tidak ada apa terhadap dunia, maka saya selalu merenung terhadap akhirat.
Lantas kamu tadi dipukulin kenapa ketawa-ketawa? Dulu waktu saya jadi raja mungkin masih banyak dosa yang belum bisa diampuni oleh Allah. Mungkin melalui dipukulin kepala habis dosa saya aja sekian. Kula manuhun ya secaknya na Cak Ibrahim meureun ieu ku dipeupeuhan hulu kula dosa beak kabeh tanu mantak beusi aya nu dipeupeuhan polisi nuhun kudu. Sebenarnya manuhun. Atuh dibalik polisi dipeupeuhan ku urang nuhun deui. Lantaran dosa ieu sebenarnya. Aslina dosa. Masyaallah. Cak Panglima emang Isa Ibrahim langsung dipeluk ya Allah ya Rabb. Nah, Cek Ibrahim bin Adam anjeun kabehan eukeur jadi panglima. Eukeur ngajabat jadi penggede. Kukula dituduhkeun imah asli itu bakal paeh ka ditu kabeh. Sabaraha balok di dieu, sabaraha bintang di dieu, isuk tidak berarti. Balok dan bintang ketika di dunia, besok ketika masuk kubur urang embung mau balok, embung mau bintang. Isin asup ka jero kubur ketika urang mau balok. Aje pedi mah deuk mau balok kalapa nya mah. Bloon. Aye. Sebab boro-boro ga kuburan ketika rek sakarat, jelema kabeh sadunya. Merenung cuman satu yang diingat Allah. Dek sakarat bakal bege, apakah eta presiden, apakah eta menteri, apakah eta gubernur, sekalipun kiai, embung disebut kiai. Sebab besi nyasarkeun ka kiaian. Hiji be Allah, embung nanaon? Embung neule jabatan, embung neule pangkat, embung neule balok, embung neule bintang, embung neule buya-buya kos kitu embung. Kuarinya nama asal tuh di Kiai Pendi. Nah ini teman gua aja gitu. Tapi lamun mahaji mahaji kamu mahaji mahaji sih goblok. Aing geus jadi kiai katanya tuh. Ambo, ieu budak kiai jahanam ieu mah. Nah eta lah. Ketika orang dari sakarat pak kabe embung aya nu milu. Lantaran naon? Inggris. Sebabnya ho. Iya asli, kuari orang ngomong paeh lalagaan. Isuk pake itu mah asli. Ketika orang berhadapan jengu asli, yes, itu bisa kukumaha. Berhadapan jengu asli, itu bisa kukumaha. Iya mah asli kan. Ketika malakal maut nangis ayah berbahaya. Masya Allah kari. Wah, itu bisa kukumaha. Assalamualaikum. Cik malakal maut Haji Pendi. Aya naon sok Haji Pendi? Kula tugas kula, rek naon? Nyebut nyawa. Ih, ulah waka. Aya naon gitu cek walakal waot walaka. Kredit cadah geus. Des teu bisa kukumaha asli. Mentak jelema hayang nyaho bagus jeung teu bagusna diri hiji hayang resep apa henteu paeh sakitu ukuran urang ieu hayang ngukur diri urang aing sih bagus apa henteu sih sebenarnya menurut Allah rela apa henteu ka paeh sakitu bae ukuran terakhir eta hiji eta seluruh ilmu tasawuf jeung ilmu thariqah ukuranna paeh lamun urang geus rela dasar panyanggakeun sadaya-daya Gusti berarti keur bagus pacana eta aya di jati anu bunuh diri teh eta geus nyanggakeun goblok teh lain. Iya mata orang keur tenang tentrem. Masya Allah andai kata dicabut nyawa ge mangga berarti keur bagus. Tapi lamun orang ditawaran model kieu mangaji kira-kira mun isuk paeh daek. Geus harapan mah. Harapan mah geus jauh mah. Jauh. Sakali dieu mangaji peni mun isuk paeh siap. Tunggu. Kuari kia tuh, kabeh paraeh mang haji mah hirup bae kiih didinya ngising didinya deh. Eh jauh bener aja mah. Nah iyalah. Jadi rumah terakhir adalah kuburan. Urang kuari keur mengenang seseorang
anu geus aya di alam kubur, di alam barzah. Nu antum lana salapun wa nahnu alaikum taba'un wa inna insyaallahu ta'ala bikum lahiqun. Nah, urang mah kuaringan syukur ngomong doang. Ketika roh urang keluar, nyana ngomong inna lillah kula milik Allah wa inna ilaihi rajiun. Kami balik ke Allah kami. Roh urang ngomong sorak. Kuari mah urang ngan sakadar ngomong ge dititah bae ku Kanjeng Nabi. Roh urang ge ngomong ketika keluar inna lillah. Ngaku kabeh. Kabeh ngaku. Ja ulah-ulah ulah urang urang nu mukmin nu kafir ge ngaku. Kafir, Kristen, Yahudi, Konghucu, Buddha. Kabeh ngaku inna lillah. Kami nu Allah. Dek mana balik atunya? Wa inna ilaihi rajiun. Kami kabeh balik ke Allah. Nah, tinggal engke urang asli nak bisa balik apa henteu ke Allah tergantung amal urang. Maka aya jelema pelit. Dasar pelit. Pelit teh barang bere. Nyana keur kieu bae di hareupeun imah jol aya nu menta-menta. Begitu aya nu menta-menta maksa. Kulantaran maksa diberelah ku jana menta duit. Dibere duit. Indit. Karak ke 10 lengkah babalik deui. Kula menta cai atuh cekeuna. Cai ke atawa kopi, atawa susu, atawa naon jeruk. Ah, geus dibere duit tangga tadi tuh. Duit geus dibere menta deui bae. Kita tuh kula naon bae nu aya kue-kue entah geus ari tuh indit. Dibere duit sia. Lain indit. Kacaritakeun peutingna ngimpi teh jelema nu pelit teh. Begitu ngimpi kiamat. Begitu kiamat langsung giring mahsyar kabeneran kabeneran nyana mah pelit mah pelit ngan salat mah osok era ka sorga. Barang datang ka sorga teh eueuh nanaon di sorgana eueuh nanaon imah eueuh kadaharan eueuh bubuahan eueuh. Air batur mah ala lagreng. Oh, Kiai Ajizi geus boga, Kiai Kitu Babai geus boga, kabeh Kiai Ade geus boga. Haji Pendi eueuh nanaon. Teu boga nanaon. Ya Allah, ya Rabbi nya lulumpatan ka dieu geus hese. Eueuh nanaon. Airna kan nyana bebeja. Ka pagawena malaikat. Malaikat aye naon ye? Sorga. Kok teu sesuai aye nu diucapkeun ku Kangjeung? Kitu. Cenah ca Kangjeung sorga mah serba aya. Kok itu batur ala lagreng? Kendaraan mewah, pakaian indah, bidadari ngabereleng, bubuahan lo. Kulah boro-boro naon ieu? Iuh naon boro-boro bubuahan. Inya sakadar saasup-asup gawe. Ibu ye Kangjeung Nabi. Cek malaikat anu asup ka sorga tea eta tea geus untung. Adapun ngabangun sorga kumaha di dunyana. Lantaran ieu maneh mah henteu daek ngabangun di dunyana. Ieu ngan saukur sakieu-kieuna doa. Ieu ge lahan talahan cak malaikat. Eta ge kamari bae maneh mere duit ka nu menta-menta teh atah. Lamun teu mere duit mah teu boga lahan ieu ge di sorga. Ya langsung hudang merenung. Hudang langsung kieu bae ya Allah. Ya Robbi horeng di sorga ge aya pelitna eueuh bangunan. Teu bangunan. Tuh, bangunan, makanan, nanaonan, masya Allah. Eta ge nyana boga lahan mere teh atuh duit ka jelema nu maksa. Di harita nyana barahan bae geus terus. Asal anu menta-menta, ha, komo jahe mah. Ha ha ha. Tong barahanna overdosis ta mah. Ha ha. Oh, kumaha barahan bae geus naon aya. Masya Allah.
Akhir hayat jana dibere ngimpi deui ku Gusti Allah. Begitu ngimpi asup deui ka sorga, ya Allah ya Rob, bangunanana indah, bubuahan loba dan lain-lain sebagainya mencukupi. Nah cak malaikat, ialah bangunan maneh nu baheula mangan sakadar boga lahan di ala kadar lantaran ngabungahkeun kanu menta-menta. Nah ieu buktina sorga geus saeutik kulantaran ku harima loba jasa maneh ngabanguna. Nah ieu seperti ieu eta geus digambarkeun model kos kitu ge urang pelit beja. Heh teu daek barahan teh teu daek pelit bae. Ieu kurang kumaha kula dongeng ka nya nangis ring jasa. Jakuar. Kuari teh lain tambah barahan tambah pelit. Masyaallah. Nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang bakal balik ka lembur nu asli. Apakah urang deuk ngabangun naraka mawa suluh ti dieu berbagai permaksiatan ku urang dibangun, atau urang deuk ngabangun surga melalui ibadah? Terserah eta bae kaayaanana diserahkeun ka urang kabehan. Nah ngan sing hade urang salila hirup hiji nu paling istimewa hirup mah ulah ngadoakeun jore ka batur teh eta. Lamun geus bisa ulah ngadoakeun jore ka batur geus wali teh. Ulah ngadoakeun jore sama sakali bagus bae geus. Kumaha Allah bae. Jelema doang kemantak diangkat jadi nabi, kemantak diangkat jadi rasul lantaran genna teh geus jelas nyana teh istimewa. Nu mantak diangkat jadi wali lantaran nyana teu pernah ngadoakeun goreng ka batur. Mantak Allah pernah nanya ka malaikat Jibril, "Jibril, nun Gusti, mun mana dijadikan manusia ku kaula, mana ada kumaha ibadahna?" "Ih Gusti, atuh nyanakeun sadaya-daya atuh abdi mah jadi Gusti teterang nanaon. Adapun ibadah jenti ibadahna ge atuh kumaha Gusti bae?" "Bagus, ya Gusti Allah. Tetapi lamun maneh ku kaula dijadikan manusia, da kumaha ibadah maneh? Pilihan maneh heula?" "Hiji, abdi mah endek beberean bae moal eureun-eureun. Dua, nomor kedua kula mandek nulungan besa lila hirup kaula. Tilu, tilu kula mandek mengabdi bebeneran ka Gusti moal aya jang abdi. Nomor kaopat, nomor kaopat abdi mah teu hayang ka surga teu hayang ka neraka. Tah opat perkara abdi mah. Tah Jibril, nu mandek maneh dijadikeun Jibril ge ku kaula lantaran boga kahayangna seperti eta. Lamun urang tah mun urang nuturkeun seperti eta, urang ge okos malaikat Jibril. Minimal ganti ngaran Jibril lah. Tah eta hebat malaikat Jibril. Salila hirup kula mah deuk beberean bae. Bupan bare eta boga niat deuk beberean teh pan imah lain, hayangna dibere. Ih, teu meunang manggih nu sugih. Asal manggih nu sugih bae haju bae, nyieun bae nyieun proposal. Bangkawar aja sih. Nah, ieu urang ulah, ulah ngadoakeun goreng. Baheula di Mesir aya hiji sepasang ustaz jeung ustazah magahan ngaji susah suami istri. Susah. Maisahna kahirupanana ngan boga kotok-kotokna hiji. Endogan isuk jual, endogan jual. Eta bae mah insana tanyana mah geus teu boga naon deui. Bagawe nangan magahan ngaci. Tetapi nyada bisa seserian jeung pamajikanana. Lempang indah, teu pernah bae ka deuleu. Pasentrok teh teu pernah. Pan urang mah di jero mobil ge teu nanya jeung pamajikan. Hareudang ge jero mobil, ase mah ase. Hareudang. Sial teh urang curug tolol. Gara-gara rawat tapi bangunan teh adem ayem. Ya Allah, eta indah aja serta imah tangga kos gitu teh. Susah tetapi kadeuleuna halimpu. Nu ngaraji loba. Ayalah pamalinya. Hasud cek babaligan. Ieu ustad bangunna teu pernah bentrok cek kene. Paling ku aing kotokna. Teh, emang pamalingan mah kos gitu. Intip-intip-intip-intip, pas isya paling bawa.
Isuk-isuk teh nggak jual endog teh kan si kiai di dele bebeja ewe cek pamajikan nak kak kotok nake ewe kotok nake ewe boro-boro nggak jual endog kurang kotok nake ewe jangan kau salah kira jahewe seserian kami ke tu merenan kotok-kotok nu Allah dicokot-cokot nu Allah ku Allah atu urang lagi atu nu Allah ilang kege urang paeh ku Allah. Elah tak cenah geus lah urang mah poe ieu ulah dalalahar ka lah. Ngeuna henteu ngada ngi kitu nya. Eh asana tiis teh ka hate. Eh ngeuna malah aya di curug mah moal. Oh sim jelengger atuh. Aduh jianana jandela peupeus hiji bae mah. Ya Allah ya Rabbi masyaallah. Geus tenang tentrem. Lantaran jelema mah lamun pasrah ka Allah, janji Allah bakal ditaekeun, bakal diangkat. Diisuk doang ka zuhur, ka asar. Masya Allah, begitu asar aya deui nu mere kotok, cak sakawal mah 10, cak sakawal mah 100. Nyana mah geus tenang-tenang bae, tinggal pamalingan ku ari. Yeh, cek pamalingan teh aing lah. Ya, ustad tinggal ustad, pencit ku aing sia. Kotok dipenci. Bismillahirrahmanirrahim. Malingnya biasa mencit kotok mah bismillah. Nu anehna begitu kotok dipencit bulu-bulu kotok ka beungeut narempel jararadi kabeh. Jadi beungeut teh ieu pinuh ku bulu. Masyaallah cabutan jadi deui harita keneh. Cabutan jadi deui ka dokter. Ka dokter, dokter terus di beresa deui jadi deui. Terus ke dokter, terus kokolot-kokolot kengis cabutan, jadi deh kadukun, jadi deh ramuan-ramuan terus diinum, terus jarani eta jadi baik akhirnya kan nyana bingung, iya bulu kotok jadi baik cekin aja akhirnya nanya lah nyana ke Ba'dul Arifin muncul kurang wali ahli Allah datang nyana ke diri Assalamualaikum, Waalaikumsalam eh naon kula maling kotok kiai. Sia teh ya. Kiai dipaling. Maksudna cenah teh lah. Ulah halalin puting beta kiai. Ayo. Ieu barang dipencit di bulu kotok ka dieu ka beungeut. Geus ka dokter. Geus ka dukun, geus ka nu bisa ramuan-ramuan jadi deui. Naik kumaha ieu cenah kene? Istikharah. Si kiai teh ka Gusti. Oh. Ieu mah panyakit moal cageur. Lamun lain didoakeun jore kunu dipalingna. Lamun nu malingna lamun nu dipalingna doakeun goreng cageur. Lamun encan ngadoakeun goreng mah iwa terus datang ka paek mah cageur-cageur. Masyaallah. Kitu mah hiji sakitu bae geus. Hage satu kitu mah. Ngutus jangan ngutus supaya ngomong jore. Kiai. Lain kiri lain boga kotok. Boga. Jadi kotok ka mana? Maling. Nyaon teh nu malingna? Henteu. Kula lamun ngabejakeun nu maling mah isteu kudu. Henteu ieu mah kieu kiai maksudna ieu aya geus nyaho makan kiai de kumaha tah de kumaha. Atuh doakeun bae doakeun supaya ku galé de is ulah. Kiai hese jasa cek. Hese jasa kiai. Masya Allah terus isuk datang deh ke ibu nak. Bu Haji. Kiri lain boga kotok. Boga. Itu kuari. Anu maling. Kiri kotok. Nyalan tenu maling. Itu orang dia sebenarnya. Lah orang mama lagi kajian di gerak Allah. Lain kitu bi. Ayo geus kajawan mah panu maling bisa dipanggil, bisa dinasehatan atau kurang bisa dicarekat. Nyana nanang Allah, lempang nage nang Allah, maling nage etatea menang gerak Allah. Atuh kumaha Allah bae. Ngagedean buluna. Lain cager. Anu diutus dicarekan goblok sia. Kamari mah teu paranjang kieu cajeuna ye. Asal beki bagus bae bulu manjangan. Ya Allah ya Rabbi geus datang deui ka dieu tedaekeun ngadoakeun goreng. Masya Allah eta kiai kuat jasa. Kuat.
air nama hele deet ngana datang gadinya. Assalamualaikum salam. Isa. Kula nu meuli kotok. Kotok sah. Kotok kiai. Oh, masyaallah. Atuh masalah meuli kotok. Bulu udah jadi kadinya. Ya iya, jadi kula geus ka mana ieu teh teu cager-cager. Na ieu mah eueuh deui jalan cek kiai anu di anu hiji-hijina cara supaya cager lamun kiai ngadoakeun goreng ka kula. Ya tuh kula mampu ya geuna ngadoakeun goreng mah jeger ka Allah nang Allah. Manjangan deui. Nyana sujud di dinya artina ieu mah doakeun goreng ya supaya jadi obat deh. Ieu mah kula mah doakeun goreng kula deuk kumaha takumaha nu penting kula mah cager. Dia mah ngadoakeun goreng ge lain naon supaya kula cager bae. Akhirna nyana merenung ka Gusti Allah demi kecageran, akhirna nyana ngadoakeun goreng. Maksudna mah supaya cager, henteu aya naon di hate. Jang nyageurkeun. Ya Allah, ya Rabbi. Hamba Gusti nu maling kotok kula anu kula ieu teu pernah ngadoakeun goreng, makin kula teu ngadoakeun goreng makin panjang buluna. Karunya kula ya Allah, ya Rob. Ieu jelema nu maling kotok nyanggahkeun sadaya-daya kula tersep jasa seberama dipali ku jelema ieu. Atuh baleslah Gusti sakumaha pagawean jelema anu maksiat. Harita kaya cage. Cage spontan. Kiai kotokna paraeh kabeh. Anu tadi teh nang pamere teh. Lantaran ngagonengkeun goreng ngadoakeun goreng. Paraeh kabeh kotokna. Dibales. Tuh, jadi eta teh sebenarna mah nyana embung ngagondogan eta mah sakadar ngobatan. Na ieu konsep hirup urang deuk jadi kiai, deuk jadi pedagang, deuk jadi pemerintah, TNI, deuk jadi polisi, deuk jadi daun bae. Hiji be ulah sok ngadoakeun goreng ka batur insyaallah gerak. Wuh, indah jasa. Jahirup atuh kudu jadi kiai. Henteu kudu jadi kiai Kanjeng Nabi, Kanjeung Nabi. Berhadapan jeung panglima perang, apakah Kanjeung Nabi teu nitah eureun ka panglima jeung henteu? Kanjeung Nabi kapanggih jeung polisi, askar, apakah Kanjeung Nabi titah eureun jadi askar? Henteu. Kanjeung Nabi kapanggih jeung petani, sugan Kanjeung Nabi nitah eureun tani na henteu. Kanjeng Nabi kapanggih jeung pedagang sugan Kanjeng Nabi nitahkeun dagangan henteu. Bukan Kanjeng Nabi mah mangga kabeh, nu penting takwa ka Gusti Allah sebab etalah bekal jang bahan balik ka lembur nu asli. Urang jadi polisi sing jadi polisi nu takwa sebab polisi ge ja bakal paeh. Urang jadi TNI sing jadi TNI nu takwa sebab bakal paeh. Urang jadi pedagang lah nu takwa sebab bakal paeh. Urang jadi kiai lah nu takwa sebab bakal paeh. Di kiai geus loba nu teu takwa. Kiai. Begitu di Lampung. Di Lampung mah teu. Sarua, KTP-na urang pondok eta. Sarua. Nah iyalah. Jadi urang kuari berusaha jadi jelema anu takwa ka Allah dengan posisi anu geus diatur ku Gusti Allah. Kula sok dongeng di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir. Aya seorang tentara datang. Waalaikumsalam. Cek tentara. Kula kabita jasa ka Tuan. Aya kitu. Asana ngeunaheun jasa hirup Tuan mah ti majelis ka masjid ka imah. Ti majelis ka masjid ka imah. Ngaji zikir, maca kitab, ngaji zikir ngeunaheun amat. Aya maneh naon? Kula mah ieu keur perang katanya. Melawan tentara Mongol. Di perbatasan Tuan Syekh Abdul Qadir langsung tungkul tangga seri. Cik Tuan Syekh Abdul Qadir buat tingka sorga helaan ente daripada murid-murid kula. Nyana kaget, kok bisa gitu? Masyarakat Baghdad bisa tenang lantaran anjeun ngahalangan musuh-musuh. Dengan anjeun berjibaku menghalangi musuh, yai, pedagang, umat tenang. Dengan memberikan ketenangan bangsa, anjeun leuwih keula ka surga. Tuan Syekh Abdul Qadir geus ulah eureun jadi polisina. Geus ulah eureun jadi tentarana, nu penting tentarana lillahi taala.
Neangan coba teh di Indonesia tentara nu lillahi ta'ala. Coba neangan anu polisi anu tasawuf. Atuh aya ieu loba henteu. Aya polisi anu tasawuf mana mah digeleng kahujanan kitu bae. Polisi tidur. Itu aja. Akhirnya tentara balik deui ka ditu dengan semangat anu tinggi. Ngebejaan ke prajurit-prajuritna jeung ka rekan-rekanna bahwa ternyata jalan surga lain sekedar masjid, jalan surga lain sekedar khulwah di gunung, jalan surga korenganan urang nenangkeun pikiran bangsa umat urang leuwih tiheula cek Tuhan saya ka surga. Di atuh kuari kiai bisa cicing di majelis nu ngabangun majelis saha? Pedagang di mana? Ya bisa tenang urang. Ieu tanu pangheulana anu bakal boga pris di akhirat engke ieu tanu nenangkeun kiai ngaji di majelis teu kahujanan teu kapanasan kan ditanya. Yai, ya. Naon gawe di dunia? Ngaji. Di mana ngajina? Majelis. Kahujanan teu? Henteu. Panasan teu? Henteu. Nang saha ngabangun? Nang bos. Mana bosna? Panggil ta. Nah, ieulah bos bisa nenangkeun ngaji kiai teu kahujanan, teu kaanginan, teu kapanasan. Maka wari ulah waka kiai anu ka sorga, bos heula ka sorga. Atuh bos heula ka sorga, kiai mah malamat posewan ka neraka. Ieu bisa nenangkeun ngaji, bisa nenangkeun bangsa. Debantak lamun bener jadi bupati na gede ganjaran. Namun bener jadi gubernur na gede ganjaran. Namun bener jadi tentara na gede ganjaran. Namun bener jadi polisi na gede ganjaran. Daripada jadi kiai ngariungan hayang berkat doang sih kasih. Siksaun Allah yang majelma. Nah, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Posisi urang ulah dirobah sebab eta nangatur Allah. Pasti tergantung menyangkut anan hikmah. Aya hikmahna. Geus urang ala hikmah anu penting posisi urang di mana jadilah nu bagus jang bekel jaga balik ka alam barzakh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kos kitulah sepanjang hirup urang. Urang lamun ngadenge zaman Belanda, terus zaman Inggris, zaman Nippon, kemudian zaman kemerdekaan, kuari zaman kieu bae zaman mah terus bae ketenang. Ke kacau, ke hareda, ke tiis, ke mahmur, ke depisit, atuh kieu bae. Lebantak hiji, jelema nu tentremah, jelema nu deket ka Allah. Urusan kahirupan dunia mah diaturna ku Allah. Ini saya urang serahkeun ka masing-masingna. Nu penting urang aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun negara urang mudah-mudahan jadi negara nu tentrem. Pemimpin-pemimpin urang dibere araradi, dibere jalan lujur, ekonomi supaya mapan deui, politik supaya stabil deui, pendidikan supaya mapan deui. Doa nu kadua, mudah-mudahan almarhum almaghfurah Kiai Haji Abdul Halim di jero kuburna dihampura dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Kitu kede Muhammad Ridwan, sami-sami mudah-mudahan aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Dulur-dulur urang kabehan, bapak urang, bapak kolot urang, anak urang, tatangga urang nunggus ke alam barzah, sami-sami urang doakeun mudah-mudahan dihampura dosana, dilegakeun di kuburanana, dibere kana kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Urang nu mesti hirup kene mudah-mudahan husnul khotimah, balik jaga ke alam barzah di akhirat. Urang aya di bawah naungan bendera Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu bae ala kadar mauizah dina malam ieu. Renungkeun ku urang, urang kuari keur ngumbara bakal balik ka lembur nu asli. Imah nu kuari imah sementara, nu asli imah urang di kuburan, nu eueuh lampitan, eueuh asean, eueuh kamaran, eueuh sakitu. Tetapi urang bakal balik ka ditu dibarengan ku amal urang.
bangunlah sorgaku urang melalui ibadah-ibadah urang. Tambahanku keyakinan anu optimal supaya bener-bener mencrang hati urang nempo ke alam akhirat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik.